Ki Ahmad, Ki Ahmad, Ki Ahmad, aduh, diseret ya, diserang, datang ke pos, diseret ku Belanda. Belanda datang ke pos geus seuseurian, mati dia sekalang hal. Belanda tangker nyurup kunaon atuh, barang datang ke pos langsung dibuka dada, tembak saya. Ya, ini bukan orang, ha, ini bukan orang ini. Sieun Belanda ge, sieun. Tah, eta teh aya wiridanana. Naon cenah ka wiridan? Nah, wiridanana saeutik, ulah napas peureum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. والله أعلم بمراده. ولا يستطيعون lan ora kawasa ya lahum kaduwe ay abidihim, tegese kaduwe wong kang ibadahan kabeh, manason ing nulung, wala anfusahum lan ora ana ing pirang-pirang awak yansuruna nulung yang maka bemiman iha kalawan nyegah ya ing anfus, kalawan nyegah anfus man arada bihim saking wong kang ngarepakeun ya man bihim kalawan maksuan ing alamin kasrin au giri, saking den pecahkeun atawa liyane kasrin. Wal istifham li taubih lan utawi istifham iku medakeun kadua taubih. Wa in tad'uhum ilal huda la yattabi'ukum sawa'un 'alaikum mad'awtumuhum am antum shamitun. Allahu a'lam bimuradi. Wa in tad'uhum lan lamun ngundang sira kabeh ing asama asma tegese pirang patung ilal huda maring pituduh, la yattabi'ukum maka ora mangan ti asnam kabeh ing sira kabeh, bitakhwif wa tasydid, kalawan den baca takhwif lan den baca tasydid. Sawaun alaikum iku pada ing atas sesera kabeh, ad'autumuhum anata utawi yen tangundang sira kabeh asnam ilaihi maring huda, am antum shamitun anata atawa utawi sira kabeh iku kang meneng kabeh an du'aihim saking asnam, la yattabi'u maka ora nana anu ti asnam ing huda li adami sima'i karena orang ngarungune iya asnam. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uuhum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum shadiqin. Allah alam bimaradin satuhuna wong akeh kang pada ngarundang sira kabeh tambur tegese ngibadahan sira kabeh min dunillah saking salian Allah, ibadun iku pirang-pirang hamba, mamlukatun kang den milik, amsalukum pirang kang umpama sira kabeh. Fad'uhum maka pada ngarundang sira kabeh hum ing alladzina, falyastajibu lakum maka becik ibadanan ya alladzina kabeh lakum kadua sira kabeh du'akum ing pangundang sira kabeh, in kuntum shadiqin lamun ana sira kabeh iku kang bener kabeh, fi anna alihatun ing dalem satune alladzina iku pirang-pirang pangeran. Summa bayyana goya ta'jizin kari-kari mertelakeun ya Allah ing tutuging apese ya alladzina. Wa fadlu abidin lan unggule kana ibadahan kabeh ing alladzina alaihim ing atase alladzina. Faqala maka ngadawuh ya Allah, Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Wallahu alam bimuradi annata iku tetep kadua alladzina pirang-pirang sikil kang pada lalu ya alladzina kababiha kalawan arjul atawa balik tahanata iku tetep kadua alladzina pirang-pirang panangan jam yadin iku jaman lapad yadin yaktusuna kang pada nyararabek ya alladzina kababiha kalawan aydin amma atawa balik tahanata iku tetep kadua alladzina utai pirang-pirang mata yubsiruna kang pada ningali alladzina kababiha kalawan ayun am ay balik tahanata iku tetep kadua alladzina utai pirang-pirang telinga kang ngarungu ya alladzina kababiha kalawan adan. Istifham inkarin yaitu istifham ingkar ae laisa lahum syai'un dal tidak seorang nana ikut tetep kadua alladzina utai suji kang tetep saking mangkono-mangkono mazkur mimma huwa lakum saking barang kang teu iku tetep kada sira fa kaifa ta'buduna maka lebo kaya pangibadahan sira kabeh alladzina wa antum ala sira kabeh an atammu halan minhum iku kang sempurna apane halan tingkah minum tiniman saking alladzi. Gul ucap sira Muhammad lahum kada kufar ya Muhammad ya Muhammad ila kitu ila pada udang ngundang sira kabeh syuraka kumbang kang kanca sira kabeh ila hilaki maring kaum saking sumsum makiduri kali-kali hangpa sira kabeh ingsun pala tunjurun maka jangan tani sira kabeh ingsun tunjurun tani sira kabeh inilah ubali lakum maka satu ingsun iku ora peduli ingsun kadawan sira kabeh. Ieu marek nyaritakeun kufar-kufar Mekah baheula ketika syariat datang yakni Kangjeng titah nauhidkeun ka Allah ulah nyembah ka Manat ka Uzza jeung ka patung-patung mulai tapi nyana keukeuh nyararembahna ka patung batu diukir kayu diukir hayu disembah. Fata'alallahu amma yusyriku maha luhur Allah tina patung-patung nu disembah ku para ahli Mekah. Masya Allah. Apakah kupar-kupar Mekah teh malalusik ngamusikeun ngekutukeun ngarejeungkeun karena patung-patung anu teu pernah nyieun nanaon bahkan nyana nu dijieun. Pikir coba ku otak, cokot batu kemudian diukir tenden dijuru haju disembah-sembah ndek kumaha coba eta otak sampurna nyana teu pernah nyieun nanaon bahkan nyana ge dijieun haju disembah kira-kira tuh kira-kira pada tak Masya Allah urang mah nu normal jeung boga hidayah tapi nyana mah tetep bae hese tak urusan keyakinan mah hese urusan keyakinan mah hese urang gori iman ka Allah keyakinan iman mah akur tetapi ketika keyakinan syariat beda-beda si ieu mah ngaharamkeun kana kredit si ieu mah henteu mulai eta rada ngagibeg lah kieu cenah sok kadinya-dinya tuh ipai mah kurang itu atuh henteu teh mah atuh lah atuh atuh lah atuh beda syariat teh mulai beda oh kan urang mah ngaharamkeun bunga bank nyana mah biasa bae aya nu ngaharamkeun tapi tabrak terus. Syariat berbeda, keyakinan akur, pangeran sa Allah, Rasul sa Kangjeng Nabi. Ketika dibere jerona syariat blek, ulah ieu, ulah itu, ulah ieu, ulah itu, henteu. Kudu kieu, kudu kitu, kudu kieu, kudu kitu, henteu. Tah beda-beda. Perbedaan eta lah anu mantak ngaluhurkeun ngahandapkeun derajat manusia. Semakin urang mantap karena syariat, semakin derajat luhur. Semakin mantap karena syariat ngalaksanakeun percaya, semakin luhur derajat. Semakin biasa-biasa bae, atuh biasa-biasa bae. Semakin kurang keyakinan, atuh nem, atuh ngemblek. Ngemblek sarua bae ngemblek. Tuh. Ieu kiai sarua kepada kiai. Ieu ustad sarua pada ustad, ieu santri, ieu pedagang. Tapi eta makan beda-beda ge sakadar zahir, tapi ieu nu ngabedakeun aslina derajat manusia jerona. Pedagang mah pedagang, tapi keyakinan ke Allah na luhur, sanajan jadi pedagang, bahkan dagang lagi lain kelas ecek-ecek, luhur bae cak Allah. Alhamdulillah. Teu boga kaisi. Teu isi jauh urang mah ngadengen lagi. Burigak bulu urang mah ngadengen. Pajar kanyana meureun. Aduh ya Allah ya Rabb. Tuh kan. Pejabat tinggal pejabat, akur bae, instansi ieu instansi instansi sarua bae. Tapi jerona nu berbeda. Ieu mah luhur padahal mah sarua digawe tapi luhur jerona nu beda. Keyakinan. Geus puguh kiai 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 kiai. Ieu mah keur carita pejabat beda. Polisi beda, ABRI beda, pedagang beda, petani beda. Atuh geus puguh kiai mah. Mentak ulah dipertanyakeun kunaon sih kiai eta jasa sarua bae cenah ngajina mah kitu-kitu keneh. Tapi kok beda amat? Ya tuh tanyakeun ka dirina. Eta tadina si eta hebat barang ka Golkar, Golkar jadi ngemblek. Atuh jerona berarti keyakinanna. Cabrek, geus jadi orai koros kuari mah tuh. Ih, parangsana. Nyana dijieun patung teh teu pernah nyieun tapi disembah. Kira-kira ayu syrikuna hamzahna li taubeh. Maksudna li taubeh teh eta teh jeung serikeun ngamemeleh. Heuy. Kira-kira atuh nyekutukeun ka Gusti Allah. Sesembahan teh sing bener atuh. Ayu syrikuna. Heuy. Atuh sia teh kira-kira tah tina hamzah bae ge takan urang lamun maca terjemahan mah moal aya heuyan. Eueuh heuyan di ditu mah kan. Nah, mantak hese. Lamun teu make ngaji bilagah mah atuh sakikitu da bae. Tapi ku bilagah mah, heuy. Ai sia nanaonan tah eueuh tangan di ditu mah nanaonan tah kan. Terjemahan mah biasa bae tapi kurang diterjemahkan make heuy ai sia nanaonan. Atuh kira-kira eueuh tah kira-kira di ditu. Ai sia teh kira-kira atuh heuy. Eta urang ketos. Heuy. Deuk kamarana tuh. Urang ketos tah. Bangonna eta make babarengan kitu deuk kamarana. Ketos eta. Sarua jeung putat hampir saking ngagendeng. Deh. Ai gelam mah lain deh. Heuy, di kamarana tuh. Beda kan tuh. Ai tadi heuy, di kamararana tuh. Ketos putat. Gelam mah lain, heuy, di kamarana. Beda saeutik kan. Cilongok. Weh. Nomor hiji di dunia. Beda sanajan Sunda ge lain deui. Jadi dibandingkan jeung Bandung teh masih luhuran di dieu. Bandung mana masih lain di dieu mah asana kana HTT nyentuh. Pokoknya urang Bandung lamun cicing di urang asa dicarekan ku nyana. Aing golpe dicarekan bae cek nyana. Pugu urang mah ngomong. Sakitu ge can dibawa karaoke kidang. Urang di urang kidang urang isin ngajawabna. Ih, sia emang sing saha? Awe sia teu dibawa. Hehe. Aduh, itu urang lamun ngadenge kos kitu pan. Jadi hiji aing mah ngadenge lagi. Aduh, aduh, aduh. Ente ewe teh dibawa. Jadi mah babarengan jeung ewe lurah. Di mana? Di imah lurah. Sia lurah sia. Aduh, urang di ewer urah. Ah, emang ngomong teu arti. Atuh kos kitu emang. Eta teh dilestarikeun di urang aya nu kos kitu eta. Tah. Ieu kan cuman sakadar hamzah. Lantaran maknana litaubih, artina litaubih teh ngamemeleh. Heuy. Aisyah ahli Mekah, kira-kira atuh boga sesembahan teh. Atuh pasang otak pasang sesembahan teh batu diukir. Panjana mah teu pernah nyieun ka urang, bahkan dijieun ku urang, tapi kok disembah kira-kira atuh. Tah eta hamzah. Gunana teh kos kitu tah mun urang ngaji bilaga teh. Tapi lamun urang teu ngaji teu bisa. Urang ngarti kira biasa ayo sih kuda anata. Apakah ahli-ahli Mekah ngamusyrikeun? Apakah anata kesel yang ada gitu. Gitu deh gitu deh geus lah mah ngaraja mah maca itu bae maca terjemahanna bae. Tuh. Tapi kan karena urang geus diaji teh juara maklum tah aya kos kitu. Heuy. Atuh sia kira-kira. Eta ayo sih kurang. Hebat ba eta. Al-Quran cukup ku hamzah doang kau memeleh lah jelema. Teh nu mantak Al-Quran mah Al-Quran kalamullah al-mujiz al-muta'abbadu bitilawati, mun dibaca menang ganjaran jadi ibadah. Bari al-mujiz ngapeskeun dengan satu ayat Ahok diadili. Al-mujiz ulah kira-kira. Awas. Masya Allah diwirid bisa hibar diwirid urang hayang ulah sebeh-sebeh dahar aya dina Quran. Ulah sebeh-sebeh aing mah dahar asal aya dahar asal aya dahar asal aya dahar abah ulah sebeh-sebeh ditampung ku urang diri. Oh, oh masalah. Maksudnya jangan sabulaneun urang ulah dahar-dahar. Di atuh Mang Hani mah kitu Pak. Pasak nanya Mang. Sa non karang-karana oh, sakasor nomor 12 ya. Tidak harus sorangan. Beak. Beak. Kan ditanya kebal-kebal pancana pondok tadi ditanya, "Mani, eta si masak loba kitu?" Beak kena. Aja eta teh seubeuh, atuh seubeuh. Pak itu bisa dahar gitu. Atuh sabulaneun. Geus sabulan zikir we nya sholawat salat zikir teh teu riweuh kan. Teu riweuh ka dapur, teu riweuh ngising, teu riweuh teh. Mantep. Ji Ki Ahmad, Ki Ahmad. Ki Ahmad aduh diseret dah, diserang datang ke pos diseret ku Belanda. Belanda datang ke pos geus seuseurian. Mati dia sekalang ha. Belanda tanya keur nyurup. Kunaon atuh barang datang ka pos langsung dibuka dada. Tembak saya. Yah, ini bukan orang, ha? Ini bukan orang ini. Sieun Belanda ge. Sieun tah. Eta teh aya wiridanana. Naon cenah ka wiridan? Nah, wiridanana saeutik ulah napas peureum, salasar bokem. Hop. Ulah bentar, salasar bokem. Hop. Ulah napas-napas kayak paeh. Aya wiridanana kos kitu. Tah, ke Mekah. Gitu ke Mekah, orang Arab dia kan orang Arab hobi kan embe. Embe hihijian teh naon kadang-kadang kambing guling. Belah dia nyaho belah dia teh. Tilok berarti kan. Paling manuk guling. Nyaho ngaran teh nyaho rupa. Nah, urang Arab kulantaran atuh sok ngundang balik lama kan ngahiji urang Arab jeung urang Indonesia teh dahar bareng kadulu gembul Ki Ahmad teh heran nya. Nah, akhirna musabakoh pakuat-kuat ngadahar hulu embe. Ayo cek teh. Wah tuh hulu embe didatang-datangkeun di samping embe na teh. Ah, trit urang Arab teh. Mulai, mulai. Urang Arab mah pangakangan hiji ge geus deuk utah. Ahmad mah dua, tek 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 tek, tilu, tek tek tek, opat. Nya datang ka teu kijep-kijep urang Arab kieu. Ah, ini bukan manusia juga. Nu aya kabeh, nu aya kabeh eta teh reep kabeh. Bari henteu aya pengaruhna, biasa bae. Masya Allah. Kuari ge aya teu wiridan deui nya mah. Teu wiridan watak teh mah. Gembul teh mah teh asli. Aya teh, aya gembul mah aya, aya jagona henteu. Aya wiridanana suara. Jeung abah ziarah ka ditu ka Lumpak Sinang, lempang teng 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 teng. Di jalan kan haus, haus. Terus mampirlah ke musola. Musola kembali kan sumur eret, eh, sumur timba. Timba, timba ngeret. Terus nginum, nginum nanti lek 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 satiba teh satiba beak kabeh tiba. Cak abah teh kira-kira ieu. Paatnya nimba deui itu. Lek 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 lek. Datang kan nu neuleukeun doang geus teu kudu nginum, seubeuh ti heula. Seubeuh ti heula cak kieu. Apa ngan nginum nginum bae teh. Ya akhirnya kan lempang baheula masalah teh tanyakeun, wah. Eta sih saya nginum teh kumaha? Shh, ngomong. Lain itu loba kitu eta kumaha? Wah, masa tahuneun. Jadi pejuang-pejuang Indonesia teh aduh baraheula nu mantak menang nginum disakaliguskeun dahar, disakaliguskeun ka ditu teu kudu nginum, nginum teu kudu dahar. Ieu mah kakarak demo kadinya burasa mobil. Allah salah tuh sampai anak bawang atuh. Allah salah tuh aja keur ramean di Amerika ge neuleukeun, luar negeri ge lain nu eta nu dileukeun mah. Ieu nu boga sejarah baheula. Seret teu naon, tembak ngebul, dahar henteu, nginum henteu, deui kumaha coba? Eta tah nu sejarah di Belanda teh ya, diperhitungkeun Indonesia kos kitu. Masya Allah. Lain lalagaan. Taboga kos karari itu tah ketika Bung Karno lah di penjara. Sampai sapeting, dua poe dua peting, tilu poe tilu peting di penjara nyana teh. Kunaon atuh di Tanah Abang mah ngarobrol bae. Di penjara aya nyana, di deuleu aya, di dieu Tanah Abang ngobrol nyana. Jeung para habaib ngobrol. Eta nu mana nu asli? Nu itu ah, nu ieu sih nu asli. Tah, kulantaran aya nu karunya, bingung nyana teh. Iya, Bung Karno teh cek nyana teh teu dahar-dahar kumaha ieu, teu dahar-dahar. Akhirna nek mawakeun sangu. Mawakeun sangu kapan eueuh, eueuh jalan, hese jadi penjara. Kumaha eta? Aya liang teh tah, aya liang urut kancing nu teu jadi teh. Kan baheula mah aya kancing teh teu jadi tah ngalianganana. Nah, ieu cenah liang ieu. Asup jalan dinya. Sut, plek, asup ka jero. Cek Bung Karno teh ya jalan mana? Jalan liang. Oh, bagus. Atuh Belanda ge bingung. Diintip ku Belanda, aya jelema dua di jero. Ih, jalan mana cek nya? Jadi tadi kukumakeun ke cek. Diperhitungkeun ku nya ge. Geus beres dalahar, dalahar di jero. Beak biasa. Ya pulang ya, sasalaman. Salaman jalan dinya. Bung Karno, eh, Belanda bingung. Kok bisa lewat situ ya? Bisa lewat lubang cek nya. Besok cek nya ditutup lubang. Tutupnya nama anak Belanda. Eh, tutup, ulah yang liang-liang. Oh. Isuk dah, kadinya deh, kadinya deh, oh liang. Nyana neangan. Liwat kenteng. Kan kenteng kan terapet. Seblek. Cek Bung Karno teh, eh, liang geus ditutupan jalan mana? Handapeun kenteng. Ah, bagus. Ji, itu bisa karena itu deuk kumaha atuh. Deuk kumaha atuh di Indonesia mah ta eta nu mantak teger ke Indonesia. Masya Allah Karim. Di urang mah geus tadi taruhlah tadi make ayat-ayat suci Al-Qur'an. Aya anu henteu make ayat suci Al-Qur'an aya. Jelema ngahinakeun bae, ngahina deui, ngahina deui. Kula maca ieu ngahina ku awe. Sia bisa maca aya eta suatu teu bisa kula mah tarima anggeus bae. Sia mah tarima anggeus bae kos naonna kos ngaput baju bae. Eh cenah jeung mah hayang tarima anggeus bae aku mah hagas eta. Sia bisa nyokot sempak mah ka ditu. Naon hubunganana coba cinta jeung sempak? Bisa cenah kula maling geus jadi paling. Nah, sempak awewe diasupkeun kana cai tek. Kemudian dicaian henteu kudu dibacaan. Terus urang ngalap amali terus kan ku aing. Sia melet kabeh. Wow, atuh bahaya. Ngaji di Cilongok bebenangan pelet. Geus ka ditu mah dibejakeun moal di moal dianggeuskeun eta mah ka ditu mah. Nah, inum. Diinum. Masya Allah. Pen. Eta teh sempak lah. Ya Allah, ya Rasul. Eta cenah eta ayana di dina kitab naon teu keur nyaritakeun kitab aing mah. Keur nyaritakeun ilmu. Nyaritakeun kitab batu lain deui itu ilmu tadi Indonesia mah kos kituan. Je, nu kolot jeung nu ngora ribut bae. Eta ge sarua aya ngan mahal. Sarua sempak keneh, sempak keneh. Cek nu nyandung, coba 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 coba. Nah, iya. Nanaonan atuh. Nyieun henteu bahkan nyana dijieun tapi disembah nanaonan. ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ولا أنفسهم ينصرون. Bahkan nanaonan atau patung-patung buatan manusia disembah-sembah sedangkan wala yastatiuna nyana mah teu mampu nason nulungan lahum ka manusia ka ahli-ahli Mekah ka para kufar wala anfusahum yansurun, bahkan ka dirina ge teu bisa nulungan. Andai kata dirina dirusak jacicing bae, dirina digulingkeun jacicing bae, diseret eta patung jacicing bae, atuh boga pangeran dipa dilawan dikampak diseret cicing bae kulawan disembah-sembah tuh boro-boro jang batur jang jalan lagi teu bisa kahalangan maka disembah boloon amat teu mampu nulungan kanu pangaibadahan jana boro-boro ka batur nyana ge lamun dirusak teu daya teu upaya, oh, disembah kira-kira tuh. Bahkan wa in tad'uhum ilal huda, lamun marane kabeh ngajakan ka para asnam bara patung-patung ilal huda kana nuduhkeun, andai kata dititah ahli Mekah eta patung-patung nu disembah nu dianggap pangeran ku maneh, coba atuh titah nuduhkeun ka maraneh kabeh mere petunjuk-petunjuk coba, tetep la yattabi'ukum jam moal nuduhkeun moal nuturkeun kana pangundangna jat teu daya teu upaya. Sawaun alaikum mad'autumuhum am antum shamitun. Eta mah sabenerna mah sarua bae aranjeun kabeh mararenta ngararundang ka patung-patung teh menta petunjuk, am antum shamitun atawa cicing bae sarua bae nyana mah teu daya teu upaya jat teu bisa nanaon kok disembah sih. Innalladzina tad'una sanyanya patung-patung nu kamara kumarane diibadahan di sararembah min dunillah saki salian ti Allah eta teh ibadun amsalukum sarua bae hamba-hamba anu model marane kabeh sarua bahasa ge ieu teh maka ibadun padahal mah patung mah bangsa jamad ai ibadun maka pan hamba jelema. Kok Al-Quran ngajelaskan maka ibadun ka batu-batu ka patung-patung teh lantaran dianggap bahwa pangeran teh aya rohan mantap ka bahasa kena ge ibadun. Eta patung-patung anu menang nyararieun maneh tina batu tina kayu teh yane salian ti Allah eta sarua hamba-hamba anu dimiliki model maraneh kabeh. Sok geura kuari kieu cak Kangjeng Nabi fad'uhum sok undang kumaneh penta kumaneh ayo geura coba penta hayang naon mana coba nyana ngomong teu ngajawab teu falyastajibu lakum maka coba hayang jauh coba tungguan ngaijabahan hayang jauh coba hayang gua ngaijabah moal in kuntum shodiqin lamun bener-bener maraneh percaya ngabenerkeun bahwa eta patung teh berguna aya manfaatna coba Ku kaula deuk ditungguan coba penta coba. Nyana bakal nyumadanan moal kana pamentan ayo. Masya Allah. Kanjeng Nabi dakwah teh model kos kitu. Di hareupeun kufar-kufar. Teu sieun Kanjeng Nabi mah. Urang mah kuari asal aya penggede bae sieun besi kurang amplop. Asal teu ngalem bae sieun besi engke teu kapake deui. Eta kos kararitu teu bareres teh kiai-kiai boloon teh kiai. Sampaikeun bener-bener salah-salah. Adapun engke teu kapake atuh lain urusan. Ieu mah henteu. Mumpung keur kapake lu lumayanan. Hayang ganti ban-ban bae mah gampang. Je lompatna dakwah sih kaban. Aneh emang. Kaget Nabi eta. Allahumma rujulun yamshuna biha am lahum aydi yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha. Coba perhatikan cek Kanjeng Nabi, wahai ahli Mekah, wahai kupar-kupar Mekah, perhatikan eta patung-patung tina batu anu teu daya teu upaya nangieun maneh, bahkan nyana teu bisa nyieun nangieun maneh, haju ku maneh disembah, teu daya teu upaya teu bisa nanaon disembah, penta aja ragu ku maneh jamual bakal nyubadanan. Oh, lamun bener maneh percaya eta pangeran pasti nyana bakal nyubadan geuning henteu ya. Apakah eta patung-patung teh boga suku jang paranti leumpang? Henteu. Apakah nyana boga leungeun jang paranti nyabok ikel jeung sajabana? Henteu. Apakah boga mata jang paranti neuleuh? Henteu. Apakah boga ceuli nyana jang paranti ngadenge? Henteu. Atuh boro-boro jang batur jang nyana nage teu bisa ngadenge, teu bisa nyekel, teu bisa leumpang, teu bisa nanaon, teu bisa neuleuh. Kunaon atuh make jeung disembah-sembah? Kunaon eta lamun kurang dipikir hese hidayah mah. Hese hidayah lantaran eta patung teh ku jana disembah. Ulah inget ka Ameng bae datang ka kuari. Baheula mah Ameng bae di dinya tah di pengkolan eta teh peternakan ayam, osok ka dieu jana. Ku kula diajak ka Garut. Boga mobil nyana Starlet, hayu diajak ku kula berangkat ti dieu teh ka Garut biasa. Maksud kula mah sugan bae nyana ke di jalan di dakwahan ke neuleuh pesantren-pesantren abe asup Islam. Ya bager nyana teh datang ka imah nyana, tungguan ya, tunggu dulu sebentar. Ada apa? Ntar saya mau bawa Tuhan dulu. Mantep. Mantep cek aingnya. Napa bawa pangeran burung? Oh, parah ini. Kami takut lama kan Tuhannya dibawa enak cek nanti. Kalau 1 hari doang, ntar kalau 3 hari di sono, saya bagaimana? Nggak ketemu-temu Tuhan. Ya Allah, akhirnya kula seuri bae. Bener teu kebal teh, bawa make kantong keresek hideung. Ambu teh pangeran ku daek diasupkeun ka kantong keresek. Ku bolon-bolon. Itu pangeran. Tenen di dieu teh gigireun kula. Hati-hati ini Tuhan cek eta teh. Ya udah, enggak apa-apa. Geus terus lempang jalan tuh. Kok Tuhan diam aja ya cek kula teh. Dia enggak apa, enggak apa. Enggak boleh begitu sama Tuhan mah cek kula. Kula dilalaga bae datang ka Garut ngendong biasa di Garut. Akhirnya endek tah asup Islam. Aya ngomong nya ge. Nanti kalau istri saya, kalau apa nyana teu kawin tah, paeh pamajikanna. Kalau saya nanti kawin sama yang saya setelah kawin kaya, saya nggak masuk Islam. Kalau saya setelah kawin terjadi miskin lagi, saya nggak mau masuk Islam saya. Kula ngadoakeun sing kawin jeung susah gitu. Kawin kan sugih. Atuh kok teu Islam. Eta mah lain urusan sugih jeung kaya teu moga hidayah. Geus dareukeut jasa tuh nya mah ngariung di dieu milu segala rupa atuh. Eta Masya Allah tak eta inget bae mawa pangeran make kantong plastik. Tuh pangeran bloon jasa teh pangeran. Tah ieu ieu Gusti Allah nu agung. Gol bejakeun Muhammad. Tuh bejakeun ku anjeun Muhammad ka para kufar Mekah udah syuraka aku gitu. Undang syarik-syarik aya gabe yakni eta patung-patung nu meunang nyieun dianggap pangeran. Sok bejakeun cak Kangjeng Nabi ka patung-patung maneh nu dianggap pangeran, rusak kaula kitu. Ayo ayo rusak kaula, kula moal ngangkekeun deui, dek cicing bae di dieu. Ayo coba bejakeun yeuh aya Muhammad gitu, sok rusak aing, bejakeun ka pangeran-pangeran sia. Ayo cuma kitu dipalatun dirun mana ulang ngangke-ngangke deui kuari kene. Ayo tantangan ku Kangjeng Nabi, mun bener ge eta pangeran bejakeun Muhammad datang gitu, ndek disemprot, ndek dipaehan, ndek dikumakeun. Ye Muhammad dia bejakeun, ayo moal diengkekeun deui, deuk moal diengkekeun deui. Ayo di kitu-kitu teh maksudna naon eta teh? La darra wala nafa, eueuh badarat, eueuh ngamangpatit, endek naon disesembah. Nu kudu disembah mah allazi khalaqas samawati wal Allah wa ja'ala zulumati wan nur. Ta eta nu kudu disembah mah. Nu mantak ku Kangjeng Nabi dikitu-kitukeun, heuy nangieun urang kok disembah sih, teu daya teu upayanya anak ge teu mampu nulungan, kok disembah sih? Mun maneh mentanya na cicing bae, kok disembah sih? Ngomong jeung teu ngomong kok jalma teu aya guna, kok disembah sih? Kangjeng Nabi teu boga mata, teu boga ceuli, teu boga leuleun, teu boga suku, boro-boro jang batur nyana lagi teu bisa kukumaha, kok disembah sih? Kuari terakhir puncakna cek Kangjeng Nabi bejakeun ka patung-patung dianggap pangeran kumaha mereka bae. Yeuh aya Muhammad sok geura aniaya Muhammad, bejakeun ulah diengkekeun deui, teu bisa nana ulah disembah atuh. Sesembahan teh anu jelas. Hayu geura. Masya Allah, lamun jelema menang hidayah ti Gusti Allah. Anu kuari dongengna di Amerika loba jasa nu menang hidayah, di Inggris ge sarua loba nu menang hidayah, di Belanda ge loba nu menang hidayah. Di balik peperangan-peperangan antara negara, perang Irak, perang Suriah, perang Turki, Yaman, ternyata gerak Allah di Amerika ribuan masuk Islam, di Inggris gitu kayaknya geus mulai. Bahkan loba jasa kuari ilmuwan-ilmuwan bahwa loba jasa negarawan nu dakwah kita asup Islam. Tih lain lalagan hidayah mah. Di urang, di urang, di urang dideleukeun Islam anu paling luar biasa indah kadeleuna di urang. Masya Allah, sajahat-jahatna polisi wayah salat mah salat bae. Heuh sajahat-jahatna polisi pamalingan ge wayah salat mah salat bae. Eta kan modal di Indonesia mah, maling ongkoh salat ongkoh atuh. Kenapa naik gelang teh kapan maling? Tapi salat salat ditanya, dia kurang man? Iya atuh maling mah maling sama pagawean aing, salat mah salat urusan aing jeung pangeran segala teh. Itu lain deui, salat mah salat jeung pangeran, aing maling mah pagawean aing. Kos bener tanggung jawabnya nanya sia naon urusan teh. Tah polisi ge sarua, wayah nangkep mah nangkep bae, wayah salat mah salat engke dihitung-hitungan engke di akhirat ieu. Ngan iku salat lagi geus lain lalagaan pan pohara jasa. Di mana atuh ya pamalingan salat di urang doang atuh heuh pemerintah jasa amburadul ambur wayah salat mah salat aja. Sebab masyarakat teh kulturna kultur anu bagus. Ketika nyara di kantor acak-acakan balik BK imah neuleuh tetanggana, Masya Allah ngariung serba salah nyala milu aing pejabat teu milu aing isin lah, isin-isin ge ngariung make baju biasa make samping, padahal di kantor nama siap dan siap dan di kantor nama pohara, tapi wayah ngariung mah ngariung wae ngan nundutan. Eta hebat tadi Indonesia mah kos gitu. Masya Allah karim. Mari orang-orang kafir musyrikin musyrikin nyarita ka Kangjeng Nabi Muhammad, coba ai embe eta tah anu pae sisi jalan nang maehan saha? Nang Allah. Bagus bagus. Ai hukumna eta kumaha, halal apa haram? Haram. Ai nang mencit urang, nang mencit sia man halal. Kabalinger sia pancen sia iman ka Allah. Sia ngaku jadi utusan Allah, aing mencit Allah haram, nang maehan Allah haram, nang mencit sia halal. Teu kaharti aing mah. Guys, teu beres ya Muhammad. Ongkoh iman ka Allah, ai pagawean Allah ku sia teu diimankeun, teu dihalalkeun. Can aing mah can percaya ka sia. Oh, Masya Allah. Teu eureun teh kufar-kufar Mekah teh, musyrikin musyrikin Quraisy teh lain datang ka sakitu. Tetep nyana teh jadi provokator. Yen kelompok-kelompok, wahai kaum-kaum, Muhammad ngaku jadi utusan pangeran, utusan Allah, pelebah pepencitan janda nyaritakeun nu dipaehan ku Allah mah haram, nu dipencit ku manehanana atawa ku muslimin mukminin halal. Ieu kan teu kaharti, cek nyana ieu teu kaharti. Gas kuari mah kieu bae, urang belajar berperi kehewanan, pasangkeun kurang urang teh boga peri kemanusiaan, sama-sama hewan ge sarua, ulah sok make puncak pencit karunya. Ah, maka jeung dipencit hewan teh sarua hayangeun hirupnya na ge. Buktina begitu embe dipencit ngagorowok ku nyeri, sapi dipencit ngagorowok nyeri, onta dipencit ngagorowok nyeri. Teh aduh, kebo di Mekah mah eueuh aya di Belaraja kebo mah. Taha cak jalan teh ulah sok sambarangan, urang belajar zuhud gerage. Waduh, provokator teh kos gitu, belajar membersihkan batin sehingga urang teh ulah sambarangan, ulah saturut-turut. Nah, ulah saturut-turut munding, jauh munding jadi itu mah pan ulah saturut-turut. Nah, ka Muhammad teh aja Muhammad bakos kitu, mun kitu mah nu dipaehan ku Allah halal, nu dipencit ku urang halal, kaharti jasa kan ku otak urang ge ja eta mah langsung nang pangeran. Ai ieu mah pan nang pangeran haram, ai meunang nyana halal. Nah, ieu teh kaharti, tidak berperi kemanusiaan dan tidak ada peri kehewanan. Waduh, belajar zuhud coba ge urang teh rada lalaunan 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 mulai tah lantaran aya di samping beres ngomong nu kadua muka kentas ya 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 zakarot jang ongkos kaditu tah besi deuk nyolok mah aya tah ya. Sial teh horeng tiba heula aya kos kitu. Tah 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 diberean mulai sakali menang 2-3 poe nyana terus gayakeun perkumpulan deui. Apa yang telah saya katakan, apa yang telah saya sampaikan kepada saudara-saudara sekalian, ini adalah sesuatu yang akan saya jelaskan tentang peri kemanusiaan. Jeung ieu adalah merupakan sesuatu kakarunya ke masyarakat. Ulah babari ngadenge omongan Muhammad, urang mah urang bae, sebab urang boga pangeran nu kudu ku urang dimumule geus ratusan tahun bahkan ribuan tahun. Kumaha lamun urang dikutuk ku pangeran urang? Kok kuari aya jol pangeran teu kadeuleu ku mata, teu kadeuleu ku ceuli mah nya urang kudu percaya. Teu kaharti aju Muhammad ngaku-ngaku utusanana cak nyana teh lah budak kamari tah mah aing ge nyaho jasa ka nyana teh ngadahar uyah teh heulaan aing uyah deui bae pan. Yes, kuari mah saha nu butuh, besi nu butuh ongkos jang ala kadar kitu ngeusian dapur geus datang. Nu penting ulah nurut ka Muhammad tah dibere dibere dibere. Aya ti dituna orang takos kitu teh. Masya Allah, aya jasa persamaan, aya jasa aya persamaan. Nu bakal narima apa di majelis? Pasti Allah karim. 2 kali 3 kali lantaran 3 kali ngagibeg. Manusia teh ngagibeg. Jadi ngagebeg maka dieu ngadenge ke ka Muhammad, ke ka dieu ngadenge ka ka Muhammad, kulantaran terus bae ku provokator teh terus bae dieusian ceulina nyulusup ka jero hatena. Aya oge nu ngomong bener oge nya tuh. Ya Allah ya Rabb, bener oge cek teh urang mun dipikir mah ku otak nu nunan gitu nu sampurna. Heueuh, iya emang ge urang kunaon sok pepencitan karunya maningan kena paeh bae nya nangke kurang dahar. Eta makan ngaranna dipaehan ku pangeran. Bener cek teh mulai tah ngagibeg masyarakat teh tah. Tah ku ieu mah ngagibeg bae. Ku ieu mah ngagibeg bae. Atuh boro-boro nu lain kiai, kiai ge ngagibeg. Ngagibeg. Ya Allah. Geus sabaraha kiai anu ancrub di Golkar ku ngagibeg ajur ka kiaianan. Geus sabaraha ustad anu asup ka Golkar, wassalam, beres ka ustadanana. Atuh komo di luar ka ustadan, buya be buya ajur. Mantak kita Golkar teh ulah lalawora. Geus sabaraha ratus kiai di Indonesia ajur. Salian di Golkar ge alhadin sawah sami-sami ngan biang keladina eta. Ieu mah keur carita atuh pasantren ambruk santrina usak kadang Golkar. Ambruk ya Allah, ya Rabb, Gusti Allah. Loba jasa geus teu kudu dicaritakeun. Ya Allah ya Rabb. Kiai-kiai ajur teu bisa mempertahankan. Ieu masalahna. Kiai teh hebat jasa ilmuna, hebat jasa bicarana, hebat jasa pangaruhna. Saeutik-saeutik toel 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 bere ieu. Golepak. Ieu tah, Masya Allah kan. Imam Hanafi Harun Ar-Rasyid begitu dipanggil manehanana teh dek dijadikan mufti di negeri Baghdad, dek dijadikan hakim di negeri Baghdad, teu daekeun. Teu daekeun sama sekali. Panggil dua kali teu daekeun, malah diancam andai kata kiai teu daek jadi hakim. Sementara Baitul Mal di dieu teh mempercayakan seluruh rakyat ka anjeun wahai Hanafi. Lamun anjeun teu daek nguras ngurus urusan negara anu keadilan jeung kejujuran anjeun teh geus terketahui ku seluruh negara Baghdad khususna dunia umumna. Ieu bakalna anjeun teh bakal dipecot 20 kali pecutan. Kumaha Imam Hanafi? Cek Imam Hanafi abdi mah siap dipecut bae cek nya teh. Ieu nagara cek lamun henteu turun tangan kumaha? Mun kitu mah mutlak dipasrahkeun ka abdi. Tuan raja na lengser abdi nya dijadi rajana siap abdi, tapi lamun kula di bawah raja engkena kumaha cak raja kajeun dipecut kula mah. Imam Hanafi dipecut, Imam Hanafi mazhab Hanafi dipecut. Ah, 20 kali pecutan ku embung jadi hakim di negeri Baghdad. Kuari mah menta propos bolon ngomong we Hanafi, ngomong we Syafi'i, taya sia Hanafi mana nu ku sia dituturkeun, Syafi'i mana nu ku sia dituturkeun. Ya Allah ya Rabbi, Imam Syafi'i datang ka di penjara bung kabelah dia nembung. Imam Malik sarua bae kecuali jadi raja cak aing siap jasa jadi raja mah kumaha aing Al-Quran ku aing dek diterapkeun. Imam Harun Ar-Rasyid nyaritakeun dek dipasrahkeun segala-galana rakyat teh kena ngaji muato kabeh. Teu bisa cek Imam Hanafi, sebab sahabat geus disebar kabeh setelah Kanjeng Rasul maut, nu ka Mesir, nu ka Syria, nu ka Yaman, nu ka Turki, nu ka Baghdad, nu ka Iran, jeung berbagai-bagai mawa hadis. Hadis Kangjeng Nabi kabeh kula boga moto. Adapun perbedaan jadi rahmat, ikhtilafu ummati rahmatun. Kula titah ngahijikeun melalui muato, moal bisa Islam mah sebab hiji ti Kangjeng Nabi kabeh. Adapun perbedaan puru eta mah wajar. Adapun kula kita jadi hakim maning disiksa, kula mah disiksa deui bae. Imam Hanafi dengekeun ku ceuli sia daripada jadi hakim embungeun. Kuari hayang jadi kepala MUI, MUI mu nyogok kiai, nyogok kiai. Mulai bejakeun ku aing kiaina, aing ge jawab pan Sorry sia. Ieu kumaha nagara tuh dulu urang teh Macaan Imam Syafi'i nu dipake ku urang mazhab Syafi'i. Aya kadororotan liwat pindah urang ka Imam Maliki. Di Imam Maliki ge kurang patingiraheun make Imam Hanafi. Imam Hanafi nu paling ngeunaheun urang toap make Hanafi, wuduna dan lain sebagainya. Ulah di deuleu soal fikihna bae, eta mah deuleu tak ku sia ku mata hate. Urusan wuduna, urusan salatna, urusan toap dan lain sebagainya, ah tama masalah ceuhil tama kos kitu mah dipermasalahkan, diperdebatkan moal aya geus teh ka kiamat kitu mah jeung teu bermasalah kos kitu mah. Perdebatan dina kos kitu mah seg wae sebab tama puru. Tapi ulah etana nu di deuleuna tah warokna Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi. Tah Imam Hanafi teh kukuh embung utar atur di negara selama negara teu beres. Ai musyawarah mah mangga ka dieu cek Imam Malik, dengan kula secara praktis dijadikan embung kecuali kula jadi raja. Eta hebat jasa. Tah etalah nu kudu ku urang dijadikeun kacamata. Masya Allah, nikmat urang macaan kitab Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, timbullah mazahibul arba'ah. Nu kurang di deuleu puruna doang, deuleu tasawufna, deuleu ma'rifatullah wa rasuluh. Nah, iya sahabat gagibeg, sahabat dia gagibeg ku ieu mah ieu. Sahabat gagibeg ku ieu. Atuh komo. Deuk ka mana tah lompatna komo komo. Sia geus kaarti ku sia lah. Ialah Abdurrahman bin Auf, salah seorang tina asyaratil mubasysyirina bil jannah, 10 anu geus dibubungah sorga. Kangjeng Nabi geus ngajelaskeun 10 manusia haram ka neraka. Ambo teu kira-kira tah mah. Haram ka neraka. Pan ari urang mah haram. Teu bisa ngomong ku kumaha. Ieu mah haram ka neraka. Al mubasysyirina bil jannah, hiji Abu Bakar Siddiq, dua Sayyidina Umar, tilu Sayyidina Utsman, opat Sayyidina Ali, lima Sayyidina Talha, genep Sayyidina Zubair, tujuh Sayyidina Sa'ad, delapan Sayyidina Sa'id, sembilan Abdurrahman bin Auf, 10 Abu Ubaidah. Eta mah geus haram ka neraka eta mah. Engke nu bakal kukucuprakan di neraka neangan jelema nu iman ka Kangjeng Nabi, nyana ngojay di neraka neangan. Coba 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 besi aya urang Sepatan ya dulu yeuh ku nyana. Aya lu iman ya? Iya. Kok lu jadi kerak neraka? Kenapa emang ini? Iman mah iman, cuma ngeridit saya dulu waktunya. Waduh, dicokel tangge ku Abdurrahman bin Auf. Lah, bangun lu. Kenapa bukan dari kemarin-kemarin? Bah, ketemunya sekarang lu. Nih, oh itu ketemu lu. Ah, ya Abdurrahman bin Auf bisa bahasa Sepatannya. Ya Allah, ya Rabbi. Tazarah kula ka Abdurrahman bin Auf. Dongeng sekilas supaya nyaho bae ilmu abeh cinta maksudna. Abdurrahman bin Auf asup Islam setelah Abu Bakar satu hari. Begitu asup Islam, nyana hijrah pertama, hijrah kedua langsung singkat bae mah ka Madinah. Datang ke Madinah didulurkeun ku Kanjeng Nabi antara Muhajirin jeung Ansor. Didulur-dulurkeun teh, diselap-selapkeun abeh hirup suasana. Panjang dongengna, kuari Abdurrahman bin Auf didulurkeun ka Sa'ad bin Abi Waqqas. Begitu didulurkeun, cak Sa'ad, "Abdurrahman, maneh teh geus jadi dulur kaula. Kula seorang manusia anu loba tanah kula di dieu. Pilih tanah nu mana, babagi siring saparo, maneh saparo, kula saparo, pilih nu mana, yuk urang tani jang negakeun agama Allah. Hiji. Nomor kedua, kula boga pamajikan dua, pilih dek nu mana jang ente hiji." Insyaallah lamun aya nu kitu tah kuari. "Kiai, kula boga pamajikan dua, salah sahijina los jang kiai, pilih tah nu kolot los." Siapa aya karunya kos kitu? Insyaallah tahu urusan. Saya Abdurrahman langsung seri, pohara amat saat jedeh amat bager amat. Teu salah kangge ngadulurkeun ka kaula, cuman cek Abdurrahman, kula narima kana kabageran anjeun, kula mah di Mekahna pedagang, pangnuduhkeun bae ayeuna sauk mana pasar kula dek dagang, tuduhkeun tuh. Langsung nyana dibere modal saetik, langsung dagang dagang dagang, dengan singkat waktu singkat dagang maju jasa, pohara majuna. Pas mejihna rada maju rada, langsung nyana kawin make mahar sorangan, mas kawin mahal pan baheula. Begitu kawin, bebeja ka Kangjeng, nyana geus make baju anyar. Pan baheula mah lamun kawin teh make minyak koneng, jadi kadeuleu bahwa ieu panganten. Kangjeng Nabi langsung senyum. "Abdurrahman," mencerak ngomong urang mah, "mana tas papanganten?" "Mohon." "Itu bisa mayar mas kawin itu mana hasil dagang." "Barakallahu laka ya Abdurrahman," cek Kangjeng Nabi. Nah, geus walimah encan encan, aulim walau bisyat. Aya bahasa Kangjeng Nabi, aulim walau bisyat ka Abdurrahman bin Auf. Nu kuari ku urang dibabaca tah ku Ki Pudoli, aulim walau bisyat, walimatul arus eta ka Abdurrahman bin Auf. Tah, pertama Kangjeng Nabi ngucap aulim walau bisyat. Walimah atuh anjeun Abdurrahman sanajan ku embe tan walau bisa maka Abdurrahman nu sejen-sejen nu teu boga loba kene bahasa Kangjeng Nabi ieu mah keur ka Abdurrahman mah walau bisa. Langsung walimah Abdurrahman terus maju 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 maju. Ketika Kangjeng Nabi ngabutuhkeun dana jeung perang, pangheulana ngacung Abdurrahman. Cek Abdurrahman, kaula boga duit 4.000 dinar emas, 2.000 dek dititipkeun ka Gusti Allah pake perang, 2.000 jang keluarga kula. Kumaha cek Kangjeng Nabi? Barakallahu laka ma a'taita wa barakallahu laka ma amsakta. Doa Kangjeng Nabi ka Abdurrahman bin Auf nu matak ditulis di makamna, barakallahu laka ma a'taita wa barakallahu laka ma amsakta. Aya nyaho ka rombongan kula neuleuh henteu tadi dulu pasti lawang daya. Oh iya, doa Kangjeng Nabi, Masya Allah, muga ngabarokahkeun Kangjeng Abdurrahman karena naon dibikeun 2000 teh tadi jeung naon nu dicekel jang keluarga 2000. Eta doa Kangjeng Nabi ka Abdurrahman tidinya makin luar biasa, wah, pohara jasa hartana pohara. Begitu pohara-pohara lobalah nu disalurkeun ku Abdurrahman kebutuhan-kebutuhan yang agama. Geus mah oh kuda, geus mah onta. Terakhir nih, terakhir perang Tabuk. Perang Tabuk perang terakhir Kangjeng Nabi jauh di Madinah ka Tabuk mah. Nah, iya, melawan Rumawi kan Kangjeng Nabi dibutuhkan dana nu gede jasa, onta, kuda jeung alat-alat perang, lantaran ieu tentara Rumawi nu sakitu lobana. Maka Abdurrahman bin Auf ngaluarkeun onta teu kurang teh 1000, kuda kitu keneh, dana dan lain sebagainya. Doa kedua kali, barakallahu laka ma ataita, cek Kangjeng. Wah, jasa. Kesimpulan nama Maka ketika perang Uhud eta mah terakhir, ketika perang Uhud Abdurrahman bin Auf lah anu jadi kalang dada jeung Abu Ubaidah Kangjeng Nabi ngahalangan panah-panah serangan ti kafir. Ketika terdesak mukminin, Abdurrahman bin Auf jeung Abu Ubaidah, Sidina Abu Bakar Siddiq, Sidina Umar anu ngahalangan Kangjeng Nabi, 10 sahabat nu ngahalangan Kangjeng Nabi, Abdurrahman lah anu ngahalangan paling hareup. Kena Abdurrahman saeutik ieu na, kena deui ieu na. Begitu ditingali Kangjeng Nabi ge kan kena waktu perang Uhud mah. Ieu na tah bibirna waosna murag hiji. Kitulah Kangjeng Nabi. Begitu beres perang Uhud, balik ke Madinah, dibuka awakna aya 40 tapak pedang di awak. Tapi seuri bae Abdurrahman. Begitu seuri ditanya ku batur, kunaon Abdurrahman maneh sakitu cacat 40 seuri bae. Hayang syahid teu jadi caknya. Wah, jasa eta gede jasa wawadena jeung kahayangna. Beuh, Masya Allah. Urang mah lain kitu pan. Kunaon sia ngalengis mah? Adena itu paeh. Jauh jasa jeung urang. Masya Allah. Pemikiran Abdurrahman bin Auf. Ya, kawawanena Abdurrahman bin Auf urang eueuh satai kuku tai kukuna acan. Teu sieun saeutik-eutik acan ka kafir nyana mah. Malah nyana mah hayang jasa syahid di medan laga. Gitulah Abdurrahman bin Auf setelah wafat Kangjeng Nabi nyana nu jadi kalang dada Ummahatul Mukminin. Cek nyana, wahai Ummahatul Mukminin, garwa-garwa Kangjeng, ulah mikiran naon. Satungtung aya kene Abdurrahman bin Auf dahar, minum, pake dan lain sebagainya kula menjadi kalang dada. Geus kabeh pamajikan Kangjeng Nabi keur mah teu gaduh putra, geus putra angkat dan lain sebagainya, Abdurrahman bin Auf kedal nyana ka Ummahatil Mukminin, ulah mikiran naon, ibadah kula nu tanggung jawab. Ya Allah ya Rabbi. Begitu terakhir Abdurrahman bin Auf milu perang ke Syria. Di Syria langsung milu perang, beres di perang nama di Syria ngan balik dakwah ke Yordania. Yordania langsung kena penyakit taun di dinya. Nyana senyum bae sebab cak Kangjeng Nabi jelema anu kena penyakit taun ieu bimanzilati syuhada, syahid. Mantak urang mun aya penyakit taun di hiji negara haram keluar ti dinya. Mun aya urang asup ka dinya ge ulah, nyana keur aya di dinya nu mantak syahid keneh bae. Bahasa nyana kula hirup ku doa Kangjeng Nabi, barakallahu laka ma a'taita wa barakallahu laka ma amsakta. Teu aya hiji perkara nu dicekel ku kaula kecuali boga keuntungan-keuntungan. Pernah terjadi andai kata cak nyana batu dibuka, ieu handapna bakal jadi emas jeung perak di leungeun kula mah. Kunana tak ku untung bae dagangna untung betah pedagang hadiahan Abdurrahman bin Auf tah. Ih tah untung bae nya mah dagangna, asal tuturkeun dagangna untung bae. Leader nya mah geus hese tandingna sugihna Abdurrahman bin Auf mah. Embe tina hiji jadi ribuan, onta tina hiji ribuan, kuda tina hiji ratusan. Kitu keneh naon segala rupa ge dicekel ku nyana geus semua ina luar biasa. Ngan henteu aya niatan jang sorangan, jang li'i lai kalimatillah. Mantak hiji-hiji salah sahiji al mubasysyirina bil jannah tina 10 nu dibubunga asup ka sorga. Kami kamari kadinya zarah ka Abdurrahman bin Auf, Masya Allah teu sangka lantaran terjadi ke Palestina bah, maka ditambahlah poe di Yordania jang ziarah-ziarah. Terus ziarah ke mana deui? Ke Kangjeng Nabi Syuaib di Aikah. Urang membaca Quran dongengna Ashabul Aikah. Kangjeng Nabi Syuaib eta adalah kitu mitoha Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Jadi ziarah kami toha Kangjeng Nabi Musa. Duh ke gunung mencil masjid Dibuka lawangna langsung makom Kangjeng Nabi Syuaib. Gitulah ziarah kamari. Kangjeng Nabi Syuaib geus dibere wahyu bakal boga minantu lain sambarangan cek Gusti Allah teh. Hiji jelema nu gagahna luar biasa. Tandana tandana engke nu bisa mukakeun batu, bukakeun batu tutup sumur. Jadi baheula aya hiji sumur giliran antara mukminin jeung Yahudi. Sapoe mukmin sapoe Yahudi ditutup dong make batu. Tah cirina mun aya jelema bisa ngangkat batu ku sabelah eta minantu anjeun Syuaib. Mimpina kos kitu wahyu. Bener bae begitu anakna dua Siti Rohila jeung Siti Sofuro tadinya ngangon barang endek nginuman batuna ditutup lantaran lain bagianana jol Kangjeng Nabi Musa. Ditanya nek ngaroneng biasa lah laki sok nanya kan. Iya cek jada teh ieu endek nginuman embe anak saha ieu? Abdi anak Syuaib. Oh apaleun Kangjeng Nabi Musa. Tapi ulah neuleuh ka kula cek Kangjeng Nabi Musa. Ya ya malieun dicokel doang ku saleunyeun dong buat tuh sakitu gedena kira-kira segede kebo lah. Dikitukeun doang ku Kangjeng Nabi Musa. Tak bere cai nih guguran we balik abah. Aya naon neng? Aya jelema kasep jasa aju gagah jasa. Kumaha gagahana? Batu gede tutup subur ngan dikitukeun doang ku nyana. Jeung neng guguran tidak kadilos. Bener bah bener kita kadi. Gitu tuh kadi itu. Aya keneh Kangjeng Nabi Musa di dinya. Aya naon neng ka dede? Abah nitah ka ditu. Oh, aya tuh. Ayo leumpang. Si awet heula nyana panderi lantaran petuduh jalan Pak. Begitu pas di sawah penrak subur di ditu mah di Yordan mah subur pertanian-pertanian. Begitu nyana ti heula nyingkab bitisna. Stop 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 cak Kangjeng Nabi Musa, stop stop. Neng panderi kula ti heula asal duduhkeun we ka mana ka manana. Emang kunaon henteu teu kunaon naon. Ayo. Lamun ente nyingkap aduh. Atuh geus. Cek nya teh kaluhur gitu. Masya Allah, Masya Allah. Ayo Nabi Musa geus embungeun. Tuh datanglah ka ditu ka Kangjeng Langsung datang ka ditu bubur. Saya geus buburuh, nah ieu dek dibere kitu hadiah dikawinkeun jeung anakna. Asal kitu nyana daek buburu kuli ngangon salila 3 tahun. Akhirnya Kangjeng Nabi Syuaib, Kangjeng Nabi Musa buburu terakhir titah milih antara Sohilah jeung Sofuro. Nyana milih ka Siti Sofuro. Kawinlah, beres kawin jaga Kangjeng Nabi Syuaib langsung berangkat nyana berangkat menuju Mesir. Tah eta di perjalanan di tu jalanan lewat kadinya ka mana ngaranna kitu ka Sinai ti nu pertama di perjalanan haus. Begitu haus memeh aya sinar ta eta haus. Begitu haus langsung nyintrek batu trek muncar cai nginum nyana di dinya. Tah Uyun Musa nu pertama eta kami datang ka dinya nginum segala, oh luar biasa ya. Etalah perjalanan ziarah kamari langsung ke Laut Mati. Laut Mati teh jadi ngambang naon eta urut Kangjeng Nabi Lut sezum teh lamun dina Al-Qur'an tafsir dibalikeun teh tah. Jadi kamari datang ka dinya marandi biasa kan kula mah teu kula mah di luhur bae, luhur ka handap itu turun aya 10 meter mah leuwih meureun ka laut mah turun. Kula mah di luhur menang 10 menit jol urang bule aya dua bus bemereunan darata haju bubuka nya dulu Ber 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 ka handap rombongan ti dieu keur mandi jol bule teu make kutang teu make calana. Atuh ambay-ambayan di dinya. Titah sajem jadi 3 jam. Jadi itu darah campur-campur tungtungan. Teu bareres. Sugan kula nu gerokeun ge teu kadenge. Woi, ieu waktu geus teu kadenge. Ku sebabnya keur emprak-emprakan jeung kuntul putih. Ya Allah, ya Rabbi. Aduh, sekolah hiji kos hiji pagawean ieu. Tapi kebal-kebal kebal supir geus kikian we supir teh jeung gaida orang Yordan teh cek jam cenah sajam ya geus 2 jam cek 2 jam digerokeun bangun teu ngadenge keneh wae 3 jam tungtung. Barang ditanya iya angel amat atuh teu kadenge cek emang kunaon atuh eta. Gak hiji. Ya Allah ya Rabbi hareng kos kitu teh laut mati teh. Cuman dengan tafsir dijelaskan eta kerikilna uyahna obat tina segala penyakit, obat tina segala penyakit. Geus ditajriban mentak baheula mah kungsi ditutup ku pemerintah teu meunang mawa uyahna mawa kerikilna. Kabelah dieu nama dibebaskeun deui. Alhamdulillah geus ditajribah mun nyeri huntu langsung caian kekemukeun teu tereh sagar beneran lain ngalaga nu nyeri cangkeng usap-usap gitu teh cai panas usap-usap cager mun teu cager peupeuhan gitu. Khadijah Zara terus zarah deui kawana ka Petra. Petra teh dina Al-Qur'an wal fajri wa layalin ashr wasy-syaf'i wal watr wal laili idza yasr hal fi dzalika qasamul lidzi hijab. Terus karituna wa samudal ladzina jabu sakhra bil wad wa fir'auna dzil autadil ladzina taghaw fil bilad. Eta kaum Samud jadi Kangjeng Nabi Soleh baheula lahir di Yordan ka Petra. Jadi kaum Kangjeng Nabi kaum Samud mah Samud alladzina jabu sakhra bil wad anu bisa nektrekan batu di jeung imah kadinya Petra disebut ka peninggalan kaum Samud ya. Kemudian jadi berarti Kangjeng Nabi Soleh di Yordan. Terus ziarah di ke mana ka Kangjeng Nabi Yusa alaihissalam. Kangjeng Nabi Yusa setelah Kangjeng Nabi Musa wafat dilanjutkan ku Kangjeng Nabi Yusa alaihissalam. Kangjeng Nabi Yusa teh anu ngabarengan Kangjeng Nabi Musa waktu Kangjeng Nabi Musa yang kapanggih Kangjeng Nabi Khadir alaihis salam. Fata teh budak ngora anu ngabarengan Kangjeng Nabi Musa di sisi laut tuh ku Gusti Allah mun maneh hayang nyaho jelema pangpinter mah lain maneh ke tah ka sisi laut di mana aya jelema engke di laut leumpang eta jelema cirina di mana-mana maneh mau lauk asal lauk ngolosot eta tah tah langsung eta Yusa ke dina Ashabul Kahfi dina surat Kahfi bakal didongengkeun nya. Kitu Kangjeng Nabi Yusa anu beres Kangjeng Nabi Musa terus Kangjeng Nabi Yusa ketika perang Kangjeng Nabi Yusa perang ku dahsyat-dahsyatna akhirna ka magriban hampir ka magriban hampir kira-kira bangsa 10 menit deui. Antak Kangjeng Nabi Yusa ngadoa, ya Allah ya Rabbi, ieu lamun datang ka kamagriban berarti perang diureunan. Sedengkeun can selesai Gusti, abdi diparentah ku Gusti, perang diparentah ku Gusti, jabata poe ge eta ge leumpang nang Gusti, wayahna bae tahan sakedeung Gusti. Ditahan tah. Eta ditahan panon poe ku Gusti Allah, perang terus menang, geus beres menang, sok geura leumpang deui ka ditu panon poe. Cek Kangjeng Nabi urang mangzakatu syamsu illa liusa, henteu katahan panon poe kecuali ku Kangjeng Nabi Yusa. Jadi nya nama bisa nahan panon poe. Abdi dititah ku Gusti panon poe ngeunang Gusti ngaleumpangkeun tahan apa atuh. Kira-kira Masya Allah karim dongeng dah kadazarah lah kadinya. Terus terakhir zarah kakak Ubaidah, Abu Ubaidah. Abu Ubaidah ialah minal asyaratil mubasysyirina bil jannah, tina salah sahiji 10 anu haram ka neraka nu dibubungah ku surga adalah Abu Ubaidah. Abu Ubaidah mah jelema anu cak Kangjeng Nabi likulli ummatin aminun wa aminu hadhil ummah Abu Ubaidah. Masya Allah, cak Kangjeng Nabi likulli ummatin aminun, tiap umat aya jelema anu terpercaya, wa aminu hadhil ummah, jelema anu terpercaya di umat kaula Abu Ubaidah. Mendak ketika aya jelema minta fatwa ka Kangjeng Nabi, ya Rasulullah, aya naon abdi teh tebih ka Gusti Rasul haju ieu mah ndek menta bae utusan ti Gusti pangabereskeun soal waris di lembur abdi, saha anu dipercaya ku Gusti maka tolong putuskan itu. Mana ketuan tungguan salat zuhur Kangjeng Nabi babarengan jeung sahabat. Salat zuhur culak cileuk Kangjeng Nabi, cek si Dina Umar hayang teuing kaula nu kapilih, kula geus luluhuran we huluki abeh kadeuleu ku Kangjeng Nabi abeh kadeuleu dileret deui dileret deui teu digerokeun. Cek si Dina Umar hebat aya Abu Ubaidah ditunggu. Ah Abu Ubaidah tah ka dieu tuh maneh dipercaya jangan bagi soal waris tuh tah jeung si ieu ka ditu. Mentek kapercaya nu pertama di dinya. Balik ti ditu Sidina Umar langsung nangkep ke Abu Ubaidah. Aya naon cak Abu Ubaidah? Maneh ieu jelema lain lalagaan kapercaya ku Kangjeng Rasul. Sugan teh kula nu diutus cek Sidina Umar. Kula geus kikieuan bae. Tapi teu diutus. Tah jadi sono nya teh ku diutus ku Kangjeng Nabi teh lain asun. Sono hebat jasa maneh. Eta lah kepercayaan nu pertama. Kepercayaan nu kadua manehanana dititah nyekelan amanah ti Kangjeng Nabi, teu pernah di open-open. Katilu nitah nyekelan bendera. Kaopat loba-loba deui lah nu mantak likulli ummatin aminun wa aminu hadhil ummah Abu Ubaidah. Perang nyana bareng jeung saya jeung Abdurrahman bin Auf ka Syria. Begitu perang langsung pulang sarua bareng tah ka Yordan dakwah maksudna ngan jauh. Abu Ubaidah mah tidinya 200 kilo kene jalan gunung satapak sieun 3 kali lipat puncak luhurna. Kami naik mobil bus ngeuleuh ka handap sakumaha ti udara ka handap ti kapal neuleuh neuleuh ti kapal ka handap teh kos kitu ieu ge kitu kene. Eueuh nu ngaromong besi ngaguling, eueuh nu ngomong eueuh nu seuri eueuh naon. Sekarang ieu biasa ngaguling teh moal ieu ngaguling teh moal. Salamet salamet oge. Datanglah ka handap protes kabeh ka supir, aya eueuh jalan lain embung jalan dinya deui. Cak supir atuh moal jalan dinya ieu emang kunaon tadi ge salah ieu kami sial orang salah jalan tanyakeun ge ka kabehan salah jalan orang tah mah atuh kami diajak kapuk-kapukan. Oh ditonton ku budak leutik segala orang lembur nanaonan ka dieu nanaonan ka dieu cek teh ieu mah tilok ka jalanan ku beus cek urang dinya mun ngomong urang mah ieu jalan ka dieu mah bener buntu ka ditu. Nah ngan nya teu ngomong bae parkir parkir barang kami nanya ulah jalan dinya moal cek na aing ge moal deui deui cek parengan nyasab Haji Pudoli teu mandi masalah nama eta jeung Haji Pendi bloon lah.